nyelap, rola jauh di di kamar. Nyelap. Nyelap. Noong, mana? Ya ada, ya ada. Ada kacepet, Cang. Kacepet naon? Kanyut. Juri. Tah, ya contoh mah. Contoh. Lalaki. Lalaki. Sajati. Sajati. Bapak anu bijaksana. Weh, colatna hirup. Iya, beres. Nya. Jadi channel mah eueuh sorotna mah. Eueuh pisan cawadonana sotik-otik. Alhamdulillah ngaliat dadan mah. Dadan sura-sura ya mah. Eta we. Ampun ya Allah. Naon setan. Naon jadi? Tak pasti ngerang mas kain. Aisyah naon gitu? Naon? Hah? Setiap kali. Cik putar, lamun-lamun. Iya. Kan contoh. Nya contoh. Cawadeunana. Cawadeunana. Eta mah bapak nu sampurna teh. Nanti rokok. Cocok pisan. Terkenal. Terkenal. Sagala boga. Sagala boga. Lamun di nu TikTok yo, pamajikan tadi cekelan. Sisi pantai. Romantis. Romantis. Aing lalajo we ti aing ira hirup kumaha manehna. Tah. Gawanna. Nah. Nah, masalahnya? Masalahnya mah. Hahaha. Kamu dimana? Hah? Masalahnya mau? Ya, bitis gede teuing. Siapa mau kena wujud goblok gitu? Tapi ada lain pencitraan, Pak. Nah. Lain, itu. Oh. Romantis. Romantis bener, bisa. Dipuja, OWT. Eh, bener tuh. Terus juga siap, OWT, ntar dibawa-bawa. Barang dibawa ke bingung, Pak. Bingung, Pak. Bingung. Pangu iya kayak pangu itu kucak kecik karunya. Oh. Karunya kayak ayah nu hayangan mah iya ribut. Nu hayangan ngasah. Hah? Nu hayangan naon? Nu hayangan ngilu. Ngilu kasah. Kasah we tuh. Weh itu tong panjang lah tong panjang. Aduh. Ah. Lu itu. Kade. Yuk. Kade kade. Itu. Nah, ini mana? Tong dibere nyaho, mau bere nyaho. Mau bere nyaho naon? Contoh salaki, setia. Setia na kumaha sok. Mana nama tuh? Saumur hidup teh hiji. Hiji. Hiji atuh. Hiji. Udah rek nyobaan sakali ge kapangi. Wei. Eta mah lain kapangi. Hah? Lain kapangi. Di ontrok. Di ontrok. Apaan kiyenya basa? Dan jadi mentak dia. Apaan kiyenya? Jadi sih. Nang lah tuh. Leutik di situ jebret di situ. Kumaha kumaha. Jadi pan kieu nya. Pan tadi ge di kawah. Kieu di kawah usaha. Oh. Polisi da macet. Heeh. Ku kurilingan padahal mah ka ditu oge kareupeun imana bisa pak. Sah. Sah abi jahat urang dalang. Dalang kuna. Dalang dadan sumur-sumur selayar. Kasah. Ah kasih eta. Terus? Nah biasa we ka awewe nih bang. Terus? Nah. Pajuan? Di ontok. Usaha? Nah aku pamajukan lu kolon. Oh pernah nyandung? Nah. Jadi tapi ayo nanti jadi lebih romantis. Sabab? Sabab? Kalau papi. Kabel! Gila wajah ini. Romantika kehidupan di situ. Kawin nunutan nih kali. Karunya lengkuat lengkuat. Tuh siapa tengok nempu awewe. Gimana ya boga cah? Mana teh pecenar raja wanita? Mana? Berarti kan lamun ningali tinu beungeut kan teu pantes. Awewe daekeun berarti mana yang memakai pelet. Ah, siapa pakai pelet ya mana? Sok, kumaha jampena kumaha jampena. Ulah tuh, urang bejaan.
Ya kan. Ada jomblo jomblo. Ih, ayo ngomongin. Lah iya gitu. Baru sabar nama ti. Iya, mana ti iya. Anun tuh si Daeng mentara pulang ya, pelek. Ya, abah. Hah? Temawan bapai. Bener. Lu gitu ya, Nga? Apa sih? Gampen aku, Ma? Iwir dina gawir. Iwir dina gawir. Belum siki nangkat tilu. Belum siki nangkat tilu. Tewe hiji datang dua. Tewe hiji datang dua. Ngarendeng datang ke kami. Ngarendeng datang ke kami. Nyep ah. Ces. Pake jeng ces. Sok. Eta bisa dipake. Bisa. Urang diamalkeun ku ieu. Kuak. Endekeun mah. Kuak. Ya, tamu tergantung mah. Tapi urang ngapaur. Urang ba. Ka embus daekeun, ka dipangkaburkeun deui. Pokoknya nyeri. Trauma teh nya, Pak. Hah? Trauma. Oh, tuh trauma. Trauma lin trauma gitu. Tapi lalaki mah meningkannya dipangkaburkan daripada si gasian nggak wae tinggalkan aww. Atuh pada lain kuna naon aing sema da aya kahayang mah nu ninggalkeun. Nah terus an aww na kunaon? Heh kitu teh kakara sadar meureunan. Sadar kumaha? Heh sadar ye salaki aing teh kieu geuning. Oh da tadina maneh mah ka aww teh di jampean teh ya. Sekali. Iwir-iwir di nugawir. Ya. Terus meuleum siki nangkat tilu. Leungit hiji datang dua. Ngarendeng datang ka kami. Yup. Sok gera. Teu percaya ukur teh urang geus mah praktekeun. Praktekeun sok. Sok praktekeun. Iwir-iwir dina gawir meuleum siki nangkat tilu eueuh hiji datang dua ngarendeng datang ka kami nyap ceuh oh tingali bener tuh aing mah nya Sinen. Cak, cara kan cek. Kerak. Aing mah mau gugu. Geningan nyangutna ka mujaer. Lain mujaer, dengekeun. Ieu mah, da ieu mah disebut awewe lain sok laki-laki teh sok kana. Tuk ngomong euy. Cek. Cek. Nah deui. Cai. Aing oge sieun mah sieun mah. Hei, nah, salah nemak, rek naon? Aing mah. Tunya tanya. Hayang. Rek moal sok-sok. Mau nawe bae teh kieu juga rek moal aing. Moal geus ah. Hei. Udud atuh udud aya teh. Goblok. Si nenek naon jeung udud cenah? Sungguh mau burukan deh. Betul. Ini nang hati lu ada kabeh dihakan kusia. Edek malah dahang. Hei, mas. Aduh, bari nyingsatkeun mangaringan. Eta lamun nu kieu di nyingsatkeun nu kieu. Eta mun kieu sorana sora kumaha. Wah, eta mah. Kana teh geus boga ya kira-kira ya temennya kira-kira anak opat lah dia 50 berartinya Louis oh kira-kira segitu ya sama namun orang teh kira teh wah itu beda-bedanya oh emang ki HWW iji ki parawan beda kumaha lompatan sprint
Ki Parawa. Ki Randa anak dua. Anak dua mah ieu. Kola. Ki Randa anak opat. Tah jeung ieu. Aku wah. Ki Nini. Kasawa. Lebih gede. Ayo terapkan deh ya. Mau bisa ya nurutan. Maunya itu tapi gak tahu harum. Hangon. Iwir dina gawe yang menungsikan yang ketiru. Lengit hijir. Datang gua ngarendeng datang kakami. Nyep ah. Ces. Juri itu datang dah si teh. Iwir dina gawin. Meureum si hayu mah hese di dieu euy. Aya ngiri dina gawin. Meureum si Ki nangkat tilu. Hah? Wah. Datang titi datang dua. Neneng ngarendeng datang ka kami. Nyep ah. Ces. Wah, wow, anger. Sakali deui. Can rap ieu teh. Ini kena kami dulu. Ada lagra guntung. Hah? Guntung besi lagra. Ini kena kami malam sini lagra guntung. Nangkat dulu. Ini datang dua. Ini ngareneng datang ke kami. Nyapa-nyapa yang nanya. Cek. Hai. Ha. Sini dong. Yeah. Sekarang tinggali. Alah, bener Pak, datang Pak. Allah. Bisa geuningan meunang lu emas. Anu tadi lu naon? Hah? Tadi lu mujair. Lele sapu. Ara lumayan kene mujair. Aduh. Bisa ngomong sih terus bisa. Badan naon? Ngomong teregus tapi kena hati teh duk. Kan jantung mana kena? Ngaran biasa. Nami. Salira sahane ngelis. Wastapun Nisa. Hah? Wow. Namina Adang. Nisa sini jauh-jauh. Nisa lu bawa awet teh kuat ngahegak kitu. Ya da kumaha tuh Pak daripada menyaol. Ai awewe mah kudu ngahegak urang teh. Mun nya ningali sapatu ngahegak. Aduh, eta leungeun Gusti. Nisa dahareun karek Gusti. Hei, irung. Ya, sia mah. Ulah cubak cabang abi. Ulah cubak cabang demi abi kikieun. Aduh. Taruh satu di mana Bu Mina? Di mana Bu? Yang Bu Mina nih? Di Binong. Binong. Oh, abi teh eta abi katos naroskeun. Kumaha? Bade ari kalau jalan Marta di mana Dinata? Di Bali. Bali. Marta Dinata di mana? Jawabna teh, Neng, bade ka Bineng. Di Bali. Neng, bade ka Binong. Jadi di Binong? Ya, nanyana ku seni atuh ai ka seniman mah. Sok. Aduh. Kesenian tuh. Cincak kumaha, cincak kumaha. Hang, tanyakeun suka apa goncang. Hah? Geus lah pokona daek aing lah. Tuh daripada dikitu-kitu kan, ayo baper. Urang ya mah kitu. Dari sieu mah piraku teuing ongkek lah geura. Dangus balik-balik teh mah ongkek. Ah, ning nang. Neneng.
eta naon nu ngajepat neneng dina luhureuna panon. Halis nyiripit anu neneng supaya ahang udah gitu-gitu teh aing teh biar aing ningali sia supaya supaya neneng eta naon ngaciripit neneng luhureun soca. Si A'a mah apa ayo haris nyiripit anu neneng asik neneng eta naon nu ngadukuk neneng iya teh geuleuh. Neneng eta naon nu diangge neneng cacarios. Si A'a mah apan ieu ramai neneng. Lu ngaji ripit mana? Lu hulai bibir. Tawa kumisan lu cinta. Ayo pokoknya neneng eta naon anu dihadapeun neneng hadapeun bibir. Nu nyambung ke neneng awak jeung sirah. Ya tak. Sama kebal tuh. Aku lah gitu-gitu teh ingat. Aing jadi ambek kasih. Ari dah sakapang-kapang nau ke kikiran ada nyahe sewe angge. So gerak ite cinta maneh rahwana kumaha tamun ngarayu cinta. Jadi tu gagak ite Dewi Cinta di dieu. Jadi tu rahwana datang. Sabar tu. Menya rahwana suri dah kitu sada kundi sate. Masih. Hey. Iya. Hei. Oh. Hei. Tuh bisa lah ngesain lah. Hei, saya serina, hei. Hei. Sinta. Jangan kemenung-menung, ya. Saya sentuhnya benar mana jadi milai. Tau ke mana-mana, Sinta. Ah. Kang, geus teu kuat cinta, hayang nyampurkeun ka dinya, lain hayang ngobrol, ngobrol, ngutai ke tu dalam
Ditarik itu. Mana yang namanya yang mau doang? Ya Prabu Rahwan, oh kudu mak. Ninggali Dewi Sinta nuju ngadeg di payunan alun-alun Karaton. Katinggali teuk ya, lancingan aja disereg. Hayat naon? Lumampah Raden Rahwan. Sopan rawan sopan rawan ayo sama gemulai Dalin ajalin bangsa. Tinggalkan si Rama, si Atalin si Rahwana, apa si Rahwana na? Ya Rama, si Rama. Sekarang mah si Rahwana. Kukituna, kukituna. Anu kitu panghipuna. Ulaso. Kabina-bina ulaso kabina-bina luyu ai seri-seri iya cinta hei, datang. Hei, melawas, saya tunggu. Cinta! Tapi kedah kumaha. Hah? Kedah kumaha. Ah, siapa? Ente gak bejaan, papan-papan itu paling sani-sani. Udah, mere, udah, jen Sinta, ya Sinta. Si ohang diceklar, no, di budakan. Nah, tukang beca nih. Bere atuh Sinta teh duit. Sioma, rewek-rewek awet teh mere duit tara. Nangke ge pasti aing mah dipenta deui gitu. Cinta. Kah. Oh. Cinta. Kah. Oh. Oh, si Sinta. Ya ampun.
cinta cuma cinta tak kah jawab jawab kuma hah daik apaan itu itu sakitnya tuh di sini sakit nak la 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 la.